Kawis Kabupaten Garut tangtu hal utama janten daya tarik teh nyaeta kulinerna. Garut parantos dikenal salaku salah sahiji lokasi anu gadurupan kuliner anu akrab dina letana sararea. Tikawi jajanan si jalan dugi ka katuangan khas anu janten tujuan para wisatawan. Salah sahiji parantos janten legenda sarta mangrupi ikon kota Garut teh nyaeta dodol piknik. Di katuangan teh sanes saukur ami sunggul nanging parantos janten simbol tradisi anu kualitasna kajaga ti zaman ka zaman. Kanggo ninggal kumaha suasana di pusat oleh-oleh dodol Garut, urang langsung bae ngahubung sareng rekan reporter Kang Hisam anu parantos aya di lokasi. Sareng abdi bisa mawar bahari kalaporkeun langsung di Jalan Pasundan, terus tepatna di Dodol Piknik Garut, oleh-oleh dodol khas Garut anu masih aktif keneh soal kanu kulineran-kulineran sapertos dodol Garut. Ayo urang ngulik serta ningali kumaha proses-prosesna sareng kumaha teh awarna dodol teh biasa aya. Aina abi nuju aya sareng salah sahiji bagian umum di pabrik dodol khas Garut. Aina abi sareng Bapak sa Paramdan. Abi bade naros ku margi di pabrik dodol Garut anu kahiji naon wae produk dodol anu ayeuna diproduksi sareng paling dipikaresep ku konsumen. Anu diproduksi pertama susu, coklat, wijen. Cuman ada produk varian baru yaitu seperti durian, stroberi, blueberry, nanas, jambu, kurma, mocha, koko pandan. Itu adalah varian-varian yang terbaru. Jadi yang untuk klasik yang standar yang pada umum yang dari dulu sampai sekarang yaitu adalah susu, coklat dan wijen aja. Oh, mun. Terus saha wae sih anu janten target utama konsumen dodol ti pabrik ieu? Nah, untuk para milenial yaitu tadi produk yang jenis yang varian baru itu seperti yang tadi saya sebutkan seperti durian, stroberi, blueberry, nanas, korma, itu adalah varian-varian untuk generasi milenial ya. Jadi kalau untuk yang klasik seperti susu dan coklat, wijen itu adalah standar dari perusahaan dari dulu sampai sekarang tidak pernah berubah. Oh, mun. Terus kumaha kaayaan kegiatan produksi dodol di pabrik Jalan Pasundan dina waktos ayeuna? Untuk produksi normal, walaupun ekonomi sekarang krisis ekonomi, tapi tetap dodol piknik tetap masih disukai oleh masyarakat Indonesia pada umumnya. Oh, mun. Ayeuna di mana wae dodol produksi pabrik ieu biasana dipasarkeun? Kalau untuk pemasaran ini udah mencakup seluruh Indonesia. Jadi kalau kita ada di Sumatera, Kalimantan atau Sulawesi, Irian itu semua produk dodol piknik udah menyebar ke seluruh Indonesia. Bahkan untuk ekspor seperti ke Singapura, Malaysia itu juga sudah ada di sana. Tapi tidak terlalu signifikan. Mun. Kunaon dodol Garut ti pabrik ieu tetep dipikaresep ku masyarakat sareng wartawan. Sareng wisatawan. Ya itu tadi kita tidak mengurangi komposisi takaran dari jenis atau bahan formula itu sesuai dengan SOP. Jadi kita tidak mengurangi atau menambahkan bahan baku. Jadi kita standar. Dan ingat, dan perlu diingatkan juga kita tidak memakai esen atau pengawet. Jadi kita pur asli tidak pakai pengawet. Jadi kita ketahanannya dari bahan baku yang standar dan juga cara pengolahannya yang baik dan benar. Oh, mohon. Terus kumaha proses produksi dodol supados kualitas sareng rasa tetap kajaga? Nah, itu tadi kita para pekerja seperti juru masak itu setiap juru masak ada pengawas atau istilah di sini kita mandor. Jadi setiap kegiatan diawasi dan diceklis oleh para mandor. Mohon. Sadayana hatur nuhun Bapak atos dipitaros ku abi sareng rencangan. Hatur nuhun Bapak. Sami-sami. Ya, sukses.
Hatur nuhun ka rekan reporter Kang Hisam anu parantos ngalaporkeun peser oleh-oleh dodol piknik Garut. Pamirsa, tatela simpulna dodol piknik teh sampai semua saukur janten kadaharan hungkul, tapi parantos janten bagian tina sajarah serta jati dirina orang Garut. Pami aya araranjeun anu nuju makamsi ka kota Garut, ulah hilap kanggo mampir ngaraosan mamanis anu parantos janten kareus urang sadayana. Sim kuring silmi aling mati rahma. Sim kuring Albert Muhammad wakil desa Purna karabat kerja anu manjur tugas pamit undur diri. Hatur nuhun wilujeng kantun sarta hurip Sunda. Audio Jungle.